Budare ngatan birana. Adalah mata tugas Sinda Basa Palasa Majalengka. Maga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awas papalihetan oge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta aya. Kani bae di teangan ku bapak. Pake heula, pake tengerakeun. Tengerakeun. Poho tak kumah. La ilaha illallah. Mani husu kalah lalajo be. Olaho bae. Ay nyaweran. Hah? Nyakosong kene. Budak. Kosong kene. Aya tisu bae. Kurut artis. Nyakosong menen kaya. So kumah be. Cenage itu YouTube. Kosong kene be. Tah ayah cenage 2000. Tenang. Kelak ari ibu perak. Kamana ibu perak? Nyak ngalah lengit ari keur kieu mah mbuh perak eueuh. Oh tuh. Gelak. Tuh. Arar eueuh laleungit ari keur kieu mah mbuh perak tadi mah hek kade silatna kalila cenanya. Maali silatna kalila cenanya kitu. Nya heueuh tenang nu penting mah ieu ayeuna nyumput. Aya henteu mbuh perak. Oh aya. Tuh, kami mah boga ye. Mana bukan tu, mantang ke sungut nak rame. Bisa nanti sok buruk. Acan. Acan, senanya. Hah, emang bukan ukiyo ye. Acan u berem. Kos baju dewek teh berem. Kau duduk tu ge. Mak gua ler pete kan u berem. Ada dewek makan nak tahu si Perena. Hey, awas, awas pe ya. Tunjukkan pesonamu, tunjukkan. Iya, gambir ada. Iya, wey, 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 hey, hey. Kapitaun. Thank you.
Kop bagian nu kitu mah kumaneh. Aing mah menempuhan ieu tadi ka jejak saeutik. Paeh ting kumaha? Aya ka bapa ua dewek mah ngomongna teh. Hah? Nya heueuh, kadenge berarti ceuli uing budaknya. Heueuh kumaha itu bagian kitu? Sok ku dewek. Yeukeun. Dirabak heula. Hah? Dirabak heula. Aya keneh yeuna napasna henteu. Tiluh euy. Eueuh naon? Eueuh napasan. Terus kakaler saeutik. Aeh. Gengsetna mah hirup keneh. Gengsetna hirup. Naon eta? Lanjut. Heh, siap. Aing mah teu bisa nyebut lanjut teh sia mah padu euh. Nyanyontokeun ka dewek ulah kuncan lanjut aing mah teu bisa nyebut lanjut. Hirup keneh. Heueuh. Kumaha jadi? Sor cenah. Hah? Kamari mah keur dimandalam. Heueuh. Kubu hajat. Naon hubunganna kudu digotong kubu hajat nyarakeun aing, aing teh sok keliling ka dieu. Kubu hajat digotong. Dikumaha? Digintak naon na gengset na? Oh nya hudang dewek mah ngaco lah. Aya gengset digintak ieu na carekan tah? Tah hudang. Heueuh. Tadi ti Bu ti Emak Imik ti bae geuna gaduh hajat. Tadi tos subur rada hudang saeutik. Iya, dilanjut ah. Sampai ah. Tumpakeun subudakna. Eh, iya, eh. Ayo, tepuk tanganku. Nyalawer, nyalawer, nyalawer. Awas. Iya, hey. Eh, kita nu hindak bagi anda waktu ayah. Batur pedas. Awas, ta. Ya, ya. Sudah ada gambir rano menipu bilang suku kang Memen. Alamat apa sih nama saya? Sa, ha, u. Tuh, kumaha? Eta nu eta panek boga. Kudu nu ada lelakon penu ai. Ah? Kacekek. Jadi kudu kumaha ieu? Geus kacekek ieu. Hah? Digaintak. Sok. Kuduaan. Sok. Pamo dewek mah tanagana eueuhan. Digintak hayo. Sok cenah gitak ah. Aduh. Tuas. Eh tong nyong. Tuas cenah ge. Sorok kumaha ieu? Hah? Magoler pingsan cenah ge tanah ge tuh. Geus dikaluarkeun mah. Geus dikaluarkeun mah tinggal kumaha geus dikaluarkeun? Nya nya. Da asupkeun. Awas. Awas,
Majaliko kami dan anak-anak dulu dengan sebuah men di pos indah masa palasa Majaliko. Awas saya lawan kira, lawan kira. Iya. Hello.
kayak tuh sepiin apa pingsan nggak tindihan. Naon hees kasirihan gitu gitu kasirin capeun manya kuda capeun nya kesangan de kesangan kesangan atau ti palangkakannya kuda mah ayeuna mana ti palangkakan teu kesangana tindi oce atau mah congeng goblok sok kumaha jadi ayeuna bae ieu geus kieu bae geus kieu kumaha ieu ngagoler disuntik kuda di disuntik maneh disuntik mah meh tereh gede ku imunna caci teu naon teteh disuntik dihudangkeun ku mah bisa keneh henteu udang mun hudang ngacakan kitu dihudangkeun nya sok jeung ku dewek aing mah deui aing deui sor cenah hudangkeun hudangkeun be nyaon dihudangkeun nya saha mah nya nu eta eta kuda na nu dihudangkeun teh nya kagenset ka depan kuda na teh kudu dihudangkeun heula mah nya ngek ngahudangkeun anu kagensetna heula tah eueuh modar meureun eta teuing aing mah nempuhan kop dewek hah karep atuh ka uing dewek eta nu nempuhanna cenah ge si tebe kade cenah ge tanggung jawabna si tebe eta bapa dewek kop kumaha tuh hudangkeun kudana kumaha ieu dihudangkeun kudana kumaha ieu tah sok hudangkeun sok sok tanagana kawas nu gede bae dewek udang kelutik mah hudangkeun kuda aing mah teu hayang moal mantuan kop bae tuh nu nyarongclo tuh digawekeun aing deui hah hese kudu kumaha bae disuntik ai tadi mah nya kuda disuntik are ke indung dewek disuntik bapa dewek jadi kumaha bae disuntikna ta be kituna be ambe kadenge be sok disuntik ku naon be ku jarum jarum naon pentul jarum layar anu paranti dibuat jarum kawut kaput ku panitih jarum sagede kieu. Jarum naon nya aing teh nyaho kop lah urusan. Jarum super. Tungtungna mah menta rokok ti tadi tuh aya. Tuh. Nya geus aya tah kop. Hudang teu. Hudang teu be. Hudang eta. Sia mah ngabohong aning tadi ku jarum. Atuh teu hudang hudang. Bantuan eta digarawe imong kasja tu si iya si kasja si sata teh si ukin gawe digarawe sok ngahudangkeun kuda-kuda daripada arolohok bae mah hayo haye tarik bu adi tarik bu teu bisa udang hese nya hese hese ieu mah keur kawas keur di dinya teh dipak kidul dewek mah teu milu teh duh aing ieu lieur di dinya teh aing teh ieu kumaha ngahudangkeunna geus kieu mah nya harewas harewas sok di harewas tanya mun bisa basa kuda dewek aing mah teu bisa aing basa kuda kumaha nah terus gambir mangirakeun naha aya ngerangda rangda aing sok ngider ka dieu loba nya nu endi nya rangda nya hah rangda gandeng teman yang nyongslo na rangda mah dewek mengaco lutik-lutik ku sejah rangda mana emang heeh sok ambe puguh naon euy aya nu beureum cenah nu beureum nu beureum eta luhur beureum baju mana beureum dipocot lain nolong pas sesedak opak beureum cenah tuh. Cek si Mimi opak beureum naon? Aya angkahijian pokona mah make nol. Aya naon? Aya angkahijian. Aya angkahijian angka nol nya tinggal nulis bae aing mah. Lain. Bisa ku kapur cret angka hiji 0 0 0. Hah? Heeh. Heeh nya. Bodas ieu teh nya, war ieu teh naon kitu teh hurufna teh nya, teu beureum warnana. Heeh, hayang nu beureum cenah nyao ieu. Hah? Aya. Aya.
Tunu beureum. Sok ngacakeun ka kubu hajat ka payun. Sok ngacakan nu beureum. Oeu. Iya. Iya. Haya. Be. Ngabobodo deui bae ka sabaraha gandeng. Dewek ngabobodo deui sabaraha kali eta geus aya nu beureum. Heh. Aduh dewek mah. Tong ngomong eta. Benar. Oh, kahareupna. Puguh muhun leres eta mah sabener mah ayeuna mah aya mamana. Mama Ojo. Tah, teu acan ka payun. Ma Imik can aya nu masihan nu beureum. Tah, tibu hajat teh entos ieu muhun. Sok ayeuna mah tinggal ka Mama Ojo sareng ka satadi teh Ma Imikna. Tah, dewek nu mentana aing era. Hah? Ngaco bae ku gua aing nu urang dieunu geus arapal jeung urang dia geus asa dalulur nya dewek batur ngaco nya kami mah nya era mentana keur mah unggal poe menta bae teh mentang nginum dibere kaya ngawadang aing cenge dibere ayeuna mah tinggal ka Mama Ojo sareng atana pika ieu ka Bu Pera bae geus lah atuh ge atawa ka saha tah eta tah geus dibere kumaha bae tah acakan hudangkeun sok hudangkeun hudangkeun haya haya bantuan kira-kira ieu mah misalah maleungeun maneh hayo hayo hudangkeun terus maneh colongok mah ngahudangkeun kuda aing mah teu hayang beurat hah non Ibu Pera encan. Sok mana nu mentana lah aing mah era. Kana eta eta eta. Bagian pak kuwu cenah. Bagian pak kuwu sok ngomong. Ka pak kuwuna langsung ulah ku uing nya kana turu mang alit cenah. Mun teu mau. Atuh ku dewek. Hah? Teu nyaho nya kana mah pak kuwu kari kitu bae mah nya tuh kahareup. Sok ngacakan ku dewek nyiksa aing ieu mah tungtung lamun dikaprot ku aing ieu teh budak teh nya. Sok kucang tebe bae ngacakan ka bapak kuwu, pak kuwu ieu teh teu hudang-hudang kitu. Nya ngomongna kitu pak kuwu, ieu teh geus aya nu beureum. Jeung nu naon teh teh nu hejo. Nu biru. Tapi masih angger molor kene kudana. Sugan ti ku pak kuwu mah hudang. Sugan ku pak kuwu mah hudang. Heeh, geus kitu tetep pinter kudu papatahan bae dewek mah ngomong ke piraga. Hah? Naon? Eueuh ka hareup. Eueuh ka hareup. Mah. Heh, embuna. Embuna bae tuh, bukuuna nu geulis pisan tuh. Tuh nu geulis. Tah, cenah bukuu tuh. Tuh jumlahna teh ieu teh dihijikeun mah beureum warnana teh nu ieu ge nya udang kumamah kuwu japa seungiteun teu kawas hia bau hitut nya si gambir ge langsung jurung kunung da seungiteun ada wek mah la ilaha illallah bau kalomperan be aning tadi dewek meunang anu biru meunang beulikeun ka cowet atawa ka asahan be awetnya. Sorah api ya. Tubuhkan pe ah. Oh,
rangkumna hatur nuhun. Hatur nuhun sareng ampura anu katada pilih seureuh kalepatan kakirangan ti rombongan Kang Memen gambir anong anu pos dinawasa di akhirun akhirul kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bermios.